Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kabid SMP Dinas Pendidikan Kabupaten Majalengka anu Gusim Kuring DP hormat, Bapak Pengawas Pembina Bahasa Sunda Pak Yusuf sami hormatan Simkuring, panitia oge reng-rengan MGMP SMP Bahasa Sunda anu Gusim Kuring DP hormat, teka kantun Bapak Biwah Ibu Bapak Guru Bahasa Sunda SMP Kabupaten Majalengka anu Gusim Kuring DP hormat. Alhamdulillah dina dangan ieu urang sadaya tiasa kumpul ngariung patepan patepung lawung dina raraga diseminasi sareng workshop deep learning dina pangajaran bahasa Sunda. Begituna hayu urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala mengucapkeun hamdalah sasarangan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat mewah salam salawasna moncor ngagolontor ngalir turu ngamalir ka junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna, tuk dugi ka urang sadaya salaku umatna anu masih micinta oge micontoh kana tapak lacak mantenna. Mugia urang sadaya kenging syafaat di mantenna di yaumil akhir, amin ya rabbal alamin. Bapak Biwa Ibu anu dipayun simkuring ngaturkeun nuhun kana pangbagea ti kersana Pak Kepala Sekolah anu dina dangan ieu diwakilan ku Bapak Wakasek Pak Herman, atur nuhun panempianana di SMP Negeri 4 Majalengka. Oke, ngaturkeun nuhun ka Bapak Ibu SMP Kulawarga Jembar MGMP SMP Bahasa Sunda anu tiasa rumpaheun sumping dina dinten Rebo ieu kanggo ngaluhan kagiatan. Panginten tos riungan di wae kitu nya. Dipayun pamit lepat dina sasi Mei aya gempungan di SMP Hiji Sukahaji kanggo teknis pelaksanaan FTPI anu pamilona di tiap rayon. Janten 2 kali gempungan di SMP Negeri Hiji Sukahaji. Terus salajengna pelaksanaan FTPI tingkat rayon di 3 rayon alhamdulillah kalayan lancar, oge ngahasilkeun pinunjul anu baris ditandangkeun dina kegiatan FTPI tingkat kabupaten sasi 1 September aya parobihan. Atuh begituna simkuring ngaturkeun nuhun atas nama MGMP panitia pelaksanaan ka Bapak Ibu sadaya dina daftar hadir oge dina link pendataan anu sumping teh aya 58 pamilon atau nabi 58 urang. Ieu janten prestasi panginten kanggo kegiatan MGP Bahasa Sunda biasana anu sumping teh mung dina angka 40 30 ayeuna 50 janten aya nambih 10 15 gitu nya. Ieu janten prestasi margi kanggo kapayun panginten dina kunaon aya link pendataan perlu diuningakeun ka Bapak Ibu sadayana margi MGP Bahasa Sunda nuju ngalakeun pemetaan kahiji panginten buku ajar di sekolah hampir 75% nggunakeun Simpai Basa. Ieu bakal aya pakalina sareng soal PPS, PSAS, kana PPAT. Nah, terus salajengna sadaya administrasi tingawitan perangkat terus soal sareng sanes kantena baris didugikeun atanapi diapungkeun kalangkungan WA grup anu enggal. Nah begituna ka Bapak Ibu anu sumping dina kegiatan anu teu can lebet kana grup mangiten ket biasa dilebetkeun. Kitu janten engke mah kapayun administrasi sareng sanes kantena perangkat teh moal diapungkeun ka grup anu umum. Margi di grup umum teh jumlahna kira langkung aya 100 langkung kitu nya komite lepat. Eta teh dilebetna dengan saukur guru bahasa Sunda gitu. Janten aya guru BK anu tadina ngaulang Sunda
tos kenging PNS atau PP3K karena BK masih kena lebat. Aya nu guru bahasa Inggris anu tadina ngaulang bahasa Sunda kenging PNS atau PP3K masih kena lebat. Janten kirang efektif kalau misalnya di apungkeun dina grup umum. Kitu manawi tujuan diayakeun link pendataan. Salajengna kanggo status nah eta panginten sanes hartosna di wilah-wilah gitunya margi sami lah gitunya kanggo ngaulang bahasa Sunda di sekolah sanes tugas guru bahasa Sunda asli wae gitu margi panginten sadaya dan bahasa Sunda mah sanes pami emutan abi mah bahasa Sunda mah sanes wae ngan saeueur mata pelajaran gitu tapi warisan budaya tradisi gitu anu kedah dijagi rumah dirawat dimulai gitu cara diajarkan utamanya di sekolah begitu anu kituna muncul wae FTBI festival tunas bahasa ibu anu mana tiap tahun dilaksanakan Bapak Ibu sadayana mangga wae ayeuna mah urang tos tabu 10 gitu hapuntenna tadi mohon kunaon telat perkiraan teh api tabu 8 terus ngawitan kahiji tempatna SMP 4 Majalengka teh parantos dianggo kanggo pentas PAI dan kamari. Janten pada persiapan teh ieu teh masih dianggo dugi tabu 7 kan. Tabu 7 isa teh masih dianggo ieu teh lomba MHQ komite lebat mari dieu. Terus banner oge sami nembe dipasang tadi tapi da banner mah teu ieu panginten. Mung ieu media janten panginten kedah sakitu manawi anu kopi hatur nuhun kana parantosanana punten wilayah Kelepatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Ayat orang Sudan. Kita tadi abis bulan bayi. Pak Kabit Wilujeng Sumping. Lalu dihormat Pak Kabit SMP Dinas Kabupaten Majalengka, sekarang pengawas pembina bahasa Sunda, Ketua MGMP, sekarang rengan-renganana, oke Bapak Ibu sadaya sambil hadir di nanti. Terhilap kakang Dedi, hapunten kang Dedi Payu nabi, hapunten kesepuhan. Langkung ti payun hayu urang pajarkeun puji sareng syukur Allah Subhanahu wa taala wireh dina dengan kieu nya urang tiasa kempal ngariung dina olahraga kegiatan MGMP nya. Tadi parantos diuningakeun ke ketua MGMP salah satu pangbagia sakola eta teh Pak Gubnya akiranganana sareng sagala rupina. Hapunten sakali deui ya. Abdi ngawakilan kepala sekolah wireh anjeunna teu daman panginten seueur kegiatan kamari ya. Kamari ayat pentas PAI dugi ka tabuh 7 nembe rekse sareng tadi oge diuningakeun ku ketua MGMP nya perkawis perjalanan di kegiatan seueur hambatanana. Tapi eta oge teu ngirangan sumanget urang kana ngalaksanakeun ieu kegiatan. Biasa sumanget ya Bu Pak. Alhamdulillah ya. Shalawat serta salam mugi angareun motor ngagolontor ka junjungan urang Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana, sahabatna, oge urang minangka umatna insyaallah dugi ka akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aya sababaraha anu bari diuningakeun minangka tuan rumah dina dangdut ieu sakumaha anu diuningakeun ke ketua MGMP tadi ya. Dina hal teknis serta kirangan ya hapunten anu kasuhun ya kumargi kamari parantos aya kegiatan malah mah kanggo enjing ge aya kegiatan GTK lupa di SMP 4 teh nyuwunkeun 3 ruangan jadi sanes bisnis SMP 4 teh sanes mung dianggo hungkul ya hambatan ka barudak ngan kana diajar aya halanganana ya kanggo guru sami ya jadi sekali deui hapunten kana kakiranganana rehna ibu bapak sumping ka SMP 4 barang beres teh masih runtah ngalayak keneh tadi teh bapaknya aya lupa enjingna aya tadi tehnya sareng bentrok sareng acara kegiatan di kesiswaan keresan dinten aya teh aya kegiatan di Nararaga ngaraga 17 Agustus serat ti MGMP teh kauringa wengi kamari langsung ka
kepala sekolah. Tapi ruangan ada ayah jadi tiasa bagian di paling gitu ya. Rencana awal mah di paling 8 ya. Tapi barudak menuju kegiatan di hapunten supamina dina kegiatan rada rame garane. Tapi insya Allah dari ibu bapak di dada ketimah mau nyarius paling mau nyarius panangan sareng uteuh ya. Mayunan laptop ngitanya di Nararaga workshop ya. Mungkin menghasilkan hiji hal anu biasa dimanfaatkan urang dina pengajaran. Iwadeta simpuring oge da pituin urang Sunda, ngajar bahasa Sunda. Itu adik kelas, adik tingkat pengawas tanya kabupaten nuju ikip ya. Nuju ikip sami. Insya Allah bisa kedap deui bulan Desember pensiun beli bade nu ngalamar di SMP 4 iwati Pak Ikram angkat kosong ya. Beli bade ngalamar di SMP 4 dan guru bahasa Sunda. Nah. Jadi ngarasareus bire sanajan bahasa Sunda tapi kegiatanna reubeuy. Malah mah aya apukah di tingkat provinsi Jawa Barat ayeuna FTPI. Upami di Bandung ada para simpuring pribadinya MGMP anu paling aktif teh nu katinggal teh bahasa Sunda. Malah mah rada sangat sok nyarios bahasa Sunda sering pisan aya kegiatan gitu ya. Jadi alhamdulillah sanaos diangkawis urang kali urang ngarasa gengsi nggunakeun bahasa Sunda, tapi ibu bapak guruna mah sumanget teh. Mudah-mudahan barangkali urang we tiasa ngalaksanakeun kegiatan anu urang didongsok dina teueusna ku ayeuna bahasa Sunda. Paling tadi eta anu tiasa disangkeun ku simkuring hapunten anu kasuhun tadi oge nya seueur kapiranganana bilih misalkan barudakna pirang kumaha tanuju kegiatan. Hapunten sakali tiasa dihapunten Bu Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha damang? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Bismillah nu jadi pamupus catur pangjajar carita anu jadi malati ati tarekna mata rateh hate nu nyangkarup dina kalbu tiap saat ka Allah Subhanahu wa taala. Diuwuh rasa syukur alhamdulillah. Pamudah-mudahan alhamdulillah jadi panundung rambut takabur. Mumbah rasa riang sumah pasorengkrah dina mana leres gegeuleuh anu aya naklek dina galuh. Pamudah-mudahan ulang sawalat selawasna teu lancar linci luncat urang udar dina galigadang tegasna yakin dina papagonan leres asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Alhamdulillah simkuring dina dinten ieu kalayan dina kaya sehat jasmani sareng rohani tiasa ngaluhan gempugan kakage bahasa Sunda anu dipupuhan ku Bapak pengawas Pak Yusuf kali Pancep anu mana anjeunna tos ngarancanakeun beh ditunai wirehing dina kaping 20 bade ngalaksanakeun gempugan tempatna di SMP 4. Alhamdulillah wa syukurillah ala aniamillah kalayan ridho ti Allah Subhanahu wa taala urang tiasa patepung lawung tiasa pamprok jongok tiasa bermuajahah kalayan dina kayaan sehat walhafiyah. Alhamdulillah. Olahraga ya nyarita lagi. Gabungan nu diajak nyarita teh teh guru-guru bahasa Sunda. Malah bede itu mah kuring teh satuju lamun aya nu gaduh anggapan yen bahasa Sunda teh guru sepele. Tapi bagi sim kuring guru bahasa Sunda teh guru nu paling istimewa. Naon artina?
dina ngajarkeun ngawulangkeun bahasa saudara kudu undang usuk bahasana teu padu gebrok wae. Bahasa Indonesia kan jelas. Makan, minum, berjalan, pergi, itu kan sudah jelas. Tapi ketika Bapak dan Ibu ngajarkeun bahasa Sunda mah lamun ngajarkeun ka budakna salah kadituna beuki gaplah. Tapi kira teh salah teh hese ngomean teh sedangkan ngomean nu geus cacagna kalimat leuwih hese tibatan ngawang karaos ku simkuring ayeuna di rompok dari incu Yuswa 4 tahun setengah da ku indung bapana diajarkeun nama Melayu bahasa Indonesia kuring nyarios bahasa Sunda cenah Yaya ka dieu kan gitu. Da biasana Yaya ke sini, gitu kan? Tolong itu ambil dan ini antarkan ke sana. Punten pangnyenakeun hihit, eta keren kan? Punten pangnyenakeun serok. Justru karaos Pak. Ayeuna urang ngagung-ngagung, ya memang ada kewajiban satu bahasa Indonesia mah gitu. Tapi generasi ieu sing kuring ngarasa leutik ngaku hubungan jakal ngamimitian ngajarkeun incu ku bahasa Indonesia. Padahal bahasa Indonesia mah kayak urusan di sekolah. Nu penting mah bahasa di Indonesia dinten mah urang ngagunakeun bahasa Sunda. Sing kuring ngalaos reueus tur bagja aya nonoman ya. Pituin urang Sunda urang Cikijing acan coba. Sada paingan otik Panawangan paingan teu Ciamis. Dari Ciamis mah benten gitu. Sing kuring ngalaos reueus tur bagja. Aya anak noloman anu tiasa ngamumule tul ngaruman. MGMPPI agak MGMP bahasa Sunda anu dipayungan ku Bapak pengawas. Pak pengawas teh tos teu bideuk ku sing kuring mah tos tepang ti tahun 2008. Sing kuring nuju janten UPTD di Cingambul. Ieu teh salah sabias favorit abdi nalika salat Jumat. Dan jira teh khotib gitu teh Pak, sekaligus imam. Sing kuring kabita ku bahasa Sundana, malah sakedik mah sing kuring ge mulungan tina bahasa Sunda nu dianggo ku anjeunna nalika maos khutbah atanapi ngalaksanakeun khutbah. Tadi lesan ieu Bapak Ibu kedah lulus, kedah baca. Naon magina teu satiap guru, teu satiap jalmi tiasa ngawulang bahasa Sunda. Malah bedituna ayeuna anu ka diuki aya deui cenah soratna nama sastra Sunda aya deui. Kapungkur mah parantos kareu. Naon artina seueur sarjana anu diciptakeun ku UPI ngagaduhan keahlian ka ngawulang bahasa Sunda tapi dilirik dengan sebelah mata teu diberayakeun teu difungsikeun ayeuna teu payu we jurusan teh. Seperti BK pernah ditinggali ku pamarentah asa cepat dibutuh. Pareu sakit tahun. Nah ayeuna kajian diperiodikeunna guru bimbingan konseling. Rame deui si ngorek ke pasarannya pendidikan oge. Nu rame pasarna mahal hargana. Loba peminatna. Beda deui sada anu nuju pareu pasti bakal murah. Tumali eta ajen pangajen bahasa Sunda bakal ditanjerkeun dina raraga FTBI Festival Tunas Bahasa Ibu kareueus ka bagja urang wewengkon Sunda terutama berarti urang sadayana nu di wewengkon Majalengka anu kasebat urang Sunda pituin dina ieu ngasareueus sareng bagja nalika pamarentah ngaguluyurkeun salah sawios kagiatan anu kaitanana sareng ngamumule tur ngarumat basa jeung seni tur budaya Sunda. Da kuring mamani sono kana didaluan. Da kuring mamani sono kana bebentengan. Jeung rea-rea deui kaulinan barudak anu fungsi ku alaman ku sim kuring nalika alih teh umur abdi teh
lahiran dina 8 di 70-an teh memori anu kacida hese dipohokeunana kabayang ya jadi sebahasa teh lah geuning hirup teh babari ayeuna hoyong sagala gampang hoyong nanaon tinggal buka HP dongkap ka bumi tapi nilai kebersahajaan lebih Pak asa bersahaja kabur nomor dina mun abdi mah lamun wayah lohor tatangga teh ngariung dina golodong berat murah kulu sepan sampai dicawelkeun karena sambal goang atau napi sambal an sabar ngumpul lah bukan apa duka ada namina teh benten-benten tiap uang konte gini aya nyebat sambal beledam anu nyebat sambal beledug anu nyebat sambal goang gitu jeung sabina eta teh kacidak bersahaja Pak nilainya anu sederhana ukur sepan sampe tapi ngariung jeung tatangga jeung baraya asana teh nikmat kalaosna ayeuna Pak urang ye urang tahun ngaloskeun batur lah urang masih kene ngamumule nu kitu asal eta teh mah melak sampeurang teu kitu nya komo deui ayeuna misalnya nyepan sampun ngariung jeung tatangga geus aya hal-hal anu seperti itu anu memang hampir geus luntur di urang anu ngampu urang Sunda tumali eta ngalakukeun FTBI yang sekadri bakal digelar di Kabupaten Majalengka kaping 1 September dinten Senin tepatna di deui ieu tempat favorit Pak Gun aya tempat favoritna mana teh nyewa itu gratis gitu ya tempatnya tempat gratis kan Kang Aremut konsep kebersihan malah nya kebersihan mendatang dengan ruangan bersih kayak bersih deui bukannya sales kurang beres deui ya tah oke panginten mangga Bapak sareng Ibu guru bakal mintonkeun kamonesan para putra-putrina anu ngina dangan ieu diatik tur dididik tur dicontohan ku pasan ibu di sekolah masing-masing mangga pintonkeun kamonesanana ngalangkungan sabar oh 7 cabang mata lomba atanapi nu bakal dipitanakeun di kegiatan 1 September nu salajengna pin muncul tina kegiatan eta bakal jadi wakil Kabupaten Majalengka ka tingkat provinsi Jawa Barat. Moal aya ka nasional mah datengan ieu urang Bandung Jakarta mah. Urang mah cukup ngalaos seueus ngalaos bagja nalika urang tiasa juara tingkat provinsi Jawa Barat. Dan sakitu-kituna basa Sunda mah. Puncakna Jawa Barat tapi teu kalah oge seueur artis-artis urang ayeuna nu bisa tandang makalangan di tingkat nasional anu sawaktos-waktos dina guyonan tapi naonna suka anggap bahasa Sunda sing kuring sok ngalaos seueus bagja yen urang Sunda teu isin ku bahasana nyagira tumalik kitu Bapak sareng Ibu kangge kedah reueus kedah bagja janten guru bahasa Sunda mali guru bahasa Sunda mah guru nu pinilih guru nu pinunjul dibanding guru-guru anu sanesna naon artina teu satiap jami tiasa ngaulang bahasa Sunda kalawan sae hapunten sing kuring bilih bahasana aya kene bahasa Sunda saware aya bahasa Indonesia saware da kadang-kadang sok sulit pilihanana nu mana nu bisa dilalapkeun dina hal ieu tapi sing kuring nyobi lah insyaallah malakat tinggalin teh urusan kieu mah sabab biasa kuring nyerenkeun pangan teh. Sok biasa napi pangan teh. Jadi lamun sahiji jalma dina nyariosna ka Bandungan kurang seperti itu. Oh, ieu mah tukang nyerenkeun pangan teh. Oh, ieu mah tukang nampi pangan teh. Terus teh asing deui lamun ti lembur kuring pasti lamun aya nu dongkap nu nampina kuring. Lamun ngajajabkeun nyerahkeun anak kuring. Eta hiji kabagujaan karya sing kuring jadi sok sanajan sakidik tapi karena kaparigelan kuring tiasa dimanfaatkeun ku masyarakat gitunya rek hajatan wajib selak berbumi sambutan populerna sambutan ria-riana sareng sagala rupina nya alhamdulillah
Jadi cek bahasa tema lah beli lembur dari kokolot mah kina ngahariring menang samping, kina ngaharurung menang sarung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten perlu kareksian maju aya geus di BPMP anu geus ngangkosan di Dinas Pendidikan terkait sarung evaluasi. Eta teh barudak sing kuring henteu nya. Nah, ayeuna tuh alhamdulillah sim kuring biasa tepanggih sareng Bapak Ibu sadayana, Bapak Ibu anu luar biasa nu gaduh semangat nggone ngamekarkeun biara bahasa Sunda keprok sadayana. Sampai langsung praktek, sampai langsung contoh. Pena si sapa pena teh anu kadua teh nyaeta perkenalkan materi yang akan disampaikan Bapak Ibu dina dangan ieu sok sanosin kuring maka bagian pangpandeurina gitu nya. Tapi panggilna gitu nya. Pilih anu engke tos tuang pada arugi nya teu kira-kira ya gitu. Urang bade mendak ngeunaan pembelajaran mendalam menuju pendidikan bermutu untuk semua. Nya panginten ke di kelas mah ibu barudak urang ayeuna medar hiji materi anu penting pisan kanggo hidup dina kahirupan sapopoe. Biasa sapertos kitu nya. Anu terakhir nyaeta apresiasi. Ya, alhamdulillah Bapak sareng Ibu sok sanaos kamari kasriunan, tos kegiatan, ribu kegiatan Agustusan, tas jalan santai, bari jeung teu santai, nungguan kupon teu menang-menang buat kacangkeul, ayeuna kedah ngariung dewe di dieu. Ibu teh luar biasa, Bapak teh luar biasa. Keprok kanggo sadayana. Anu keprok nanyaan sehat lahir sehat batin. Moal kaserang penyakit jantung. Waduh stroke. Nyanaha gitu. Gitu. Ya urat-urat saraf urang teh aya dina pandangan. Ya sadayana mata keprokna sirnyaan. Wah, luar biasa. Ini penyakit jantung. Ya. Moal guru bahasa Sunda mah panjang umur sehat walafiat kan pernah di tahun 82 ayeuna 2025 nguping guru bahasa Sunda pupusna ku setruk can pernah nguping asa nama meninggal luka asa nama nupang sih sarehat wal afiat kecuali anu kaserang. Nah sok aya meureun kaserang tembus warna teh nya ka dieu teh tah. Ka ditu aya, ka dieu teh aya. Udah aya bukan? Tah mantap ketika siring. Setengah jam kudu beres sa 60 slide moal beresnya. Komo kang saya geus gagaro gitu mah. Geus teu moal kan tenang. Breaking no kahiji apa nih teh bari gurabari nah materi mah beres ya urang gurabari Bapak Ibu ame tiasa anggoeun di urang di sakola ieu aya lagu di sini senang engke ku bahasa Indonesia ke urang Sundakeun malah urang bahasa Inggriskeun ya di dia ieu bahasa Inggris alah aya anu di bahasa Inggris saha oh Bu Ika nya terus ngali ka SD guru bahasa Inggris ngajar bahasa Sunda hoyong sertifikasi bahasa Sunda kaburu kenging P3K di SD teu naon di sini senang di sana senang di mana-mana hatiku senang ambek teu leuleus jadi kabar budak teh bari praktek kieu pandanganna di sini senang gitu baru udah resepnya dari ibu resep dah di sana senang di mana-mana hatiku senang. Sakitu lah, siap ya. Yuk, orang speaking lagu di sini senang. 1, 2, 3. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Sekali deh dan 2 kali ya. 2 kali. Ya. 2 wihan ya, ayo nama 2 wihan, siap ya.
Gua kuihan deui. Biasa bari anu kadua di mana-mana kuprok ya. Di sini, di sana, di mana-mana hatiku senang. Sing ekspresi atuh senangna teh ya jeung siga gaya ekspresi pisan. Kaciri keur sepen modal ieu teh. Tuh. Akhir bulan. Sambil ngadep, Kang. Berarti Kan ngadep. bari tatima aya deui. Ya, aya deui. Ayeuna bari calik heula. Ya, siap. Aya 5 speaking 7 lah. Ini ku 7. Ya, siap. Yo, di 2 3. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. 2. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Tah, ayeuna bagian lalalalana sok pencetan. Siap. Ya. Iya kali itu. Ya, kali. Ah, syukur lah. Balik. La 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 la. Pencetan. La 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 la. Oh. Singnya anak tunda ibadah mencetan teh. Itu nu kagongkeun. Bah, menipu mah asik. Ya. Ayeuna ku Sunda kumaha gantina? Di dieu resep. Pada resep bunga. Ya. Siap ya, engking ganti. Di 2 3. Di dieu bunga, di itu bunga, di mana-mana hati terbunga. Kuring. Hati kuring. Hatiku mahir ya hatiku. Hati senang, hati bunga, hati teh bunga, geus lah pamake kuring lah. Hati teh bunganya. Siap. Ada hese teh kurang ngangna leuwih teuing ah. Komo kun bahasa Inggris geura. Ya. Di 2 3. Di dia bunga, di itu bunga, di mana-mana hati teh bunga. Di dia bunga, di itu bunga, di mana-mana hati teh bunga. Cetak. La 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 la. Balik. La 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 hari abdi teman setan. Abdi nama saya teman setan lah. Saya mangga bu ibu buat karena bahasa Arab, karena bahasa Jerman, karena bahasa Inggris ya. Mangga di kentroskan. Ayeuna siapkan kertas jawab soal ieu. Aya 10 soal. Siapkeun heula kuis. Tapi moal wakali jawab eusinan ke di akhir. Ayeuna mah mangga dibalas pilih A B C F. C. Nah, itu ditulis dikancing. Nasihat Kang, sapotong Kang. Hayang terang mana ke 100, mana nu 80, mana nu 80, mana nu 1200. Ya. Untuk bedah soal nama. Dan kini selain itu mangga dibagikan lah. Ya. Nomor hiji. Apa yang dimaksud dengan pembelajaran mendalam? A. Pembelajaran yang berfokus pada hafalan materi. B. Pembelajaran yang menekankan kecepatan menyelesaikan kurikulum. C. Pembelajaran yang menumbuhkan pemahaman konsep secara bermakna dan kontekstual. D. Pembelajaran dengan target nilai. Tong dijawab. Tulis. Tugas nage nulis. Nomor 2. Ayo seperti. Apa tujuan utama pembelajaran mendalam dalam konteks pendidikan? A. Meningkatkan jumlah tugas siswa. B.
B. Memberi hafalan yang lebih banyak. C. Mendorong siswa berpikir kritis, reflektif, dan bermakna. D. Mengurangi durasi waktu belajar di kelas. 1, 2, 3, 4, 5. Nomor 3. Salah satu ciri utama pembelajaran mendalam adalah A. Mengandalkan ceramah. B. Mengedepankan proyek jangka panjang. C. Siswa hanya menjawab soal-soal pilihan ganda. D. Mengutamakan penilaian akhir semester. 1, 2, 3, 4, 5. Apa peran guru dalam pembelajaran mana? Tugas orang, iya naon. A. Sebagai pusat informasi dan kontrol utama kelas. B. Sebagai aktivator, kolaborator, dan pengembang budaya. C. Sebagai pemateri yang menentukan semua proses belajar. Dan D. Sebagai penguji, penilai tunggal kemampuan siswa. 5. Salah 2 tujuan utama dari pembelajaran mendalam. A. Mencapai standar nilai ujian nasional. B. Membentuk pelajar yang hafal seluruh materi. C. Mengembangkan kompetensi dan karakter siswa. D. Menyelesaikan silabus. Wah, pada bisa 100 ya. Soalnya ada 5. 11 soal kan? 10. 10. 6. Pembelajaran mendalam erat kaitannya dengan pengembangan A. UN. B. Proyek individu. C. Kecerdasan buatan. D. Dimensi profil lulusan. Berikut ciri pembelajaran mendalam. Kecuali iwal, mengintegrasikan berbagai disiplin ilmu, mendorong berbagai kritis dan reflektif, menekankan pada penguasaan prosedural, mendorong kolaborasi pemecahan masalah. 8. Prinsip utama pembelajaran mendalam adalah kompetitif dan berorientasi ujian, fokus pada keterampilan teknis, mengutamakan proses belajar bermakna dan transformatif, dan disiplin dan hafalan materi. 8. Pembelajaran mendalam mendorong siswa untuk hanya menghafal. B. Mengembangkan pemahaman bermakna. C. Mencari jawaban yang cepat. D. Menyelesaikan tugas sebanyak mungkin. Terakhir, contoh strategi implementasi pembelajaran mendalam. A. Ceramah. B. Proyek berbasis masalah. D. Pemberian soal pilihan ganda. D. Menyelesaikan soal dari buku paket. 100. Wah, mungkin di akhir dari ngaturnya di materi. Ya, nah, Bapak Ibu, ngesian marketing ya. Duduk ya, jemplingnya nama. Pendahuluan, pendahuluan nanti kita disebut kayaknya. Kita ciri gambarnya, jelas. Tolong atur jelas. Nah, dia Bapak Ibu, pembelajaran mendalam di bahasa Sunda teh isi nama sami wae. Nu penting kieu naha make urang cenah saur pamantri ieu mah kamari waktu di kelas didugikeun ku wawakilna ti BPGP. Naha urang teh penting ngadugikeun di kelas teh dan menjadi titik panginggitan dina maju sareng mundurna atikan teh di urang, di bapak di ibu, di urang sadayana di pembelajaran. Maka diharapkeun pembelajaran teh kedah mendalam. Naha make kedah pembelajaran mendalam. Kabayang parobahan mangsa nu bakal datang teh teu ka prediksi. Contoh we urang tahun sabarapa sakuliah teh urang teh Kang 8 genep ya Kang ya. Nuju 8 ke 6 urang ngetik teh ngadamel skripsi teh nganggo mesin tik. Malah nu rambut nu TU nu panjang teh dorodot gitu. Dorodot gitu. Teu kabayang tahun 88 80 bakal aya nu disebat komputer.
Sing kuring ge di asrama WMBS ngan aya hiji ku sararea. Bari jeung nganggo dos teh dos kayak gitu nya hese rarasaan teh padahal ayeuna di kamar sing kuring nakan meletet tunggung diajar. Untung anu ayeuna jajan profesor Rektor UPI Bandung Pak Didi Sugyadi sakamar pisan yuk diajar cenah ieu hese Kang ye geus engke mah moal leuwih ti kieu cenah majuna. Berarti teu kaprediksi ayeuna mah nu ayeuna gampil pisan geuning dina ngadamel hiji perkara nganggo laptop, nganggo nganggo HP oge ayeuna mah gampil urusanana teh. Malih leuwih gampil deui kabehinakeun. Tapi masa depan teh cenah sulit diprediksi teh bakal jadi naon putra urang engke teu kabayang nya Kang. Teu kabayang. Ngan urang mah sok masihan kakiatan teh kieu we nguatan keimanan jeung katakwaanana diajarkeun ngeunaan ibadah, salat jeung ngaji kana Quran. Da urusan dunia nama teu kabayang urang teh. Pun bapak teu ngabayang geus kuring bakal jadi sagede kieu. Da baheula sing kuring sagede botol cek pun bapak teh di mandian di ieu teh moncor. Sugan teh maneh teh moal jadi jelema. Memang ngabaretok leutik oroknya lain jelema. Sami we di jelemaeun. Kaya ya teu kaprediksi. Pun anak teu kaprediksi bakal jadi kumaha. Luka teuing tah memawi pembelajaran teh cenah urang dugikeun mendalam dugi ka eusi-eusina sing hafal. Nu kaduana ieu ningal rapat pendidikan 2025 diunggal sakola teh aya nu naik aya nu turun ngan seueur alasan pantes bae cenah barudak di sakola itu mah naik teh da keur akhirna di eusian di bantuan nya ningalikeun kitu henteu cenah tong bawa suudon teh. Da hari nilai AN nu rapot pendidikan mah sanes dinilai tinu AN budak unggul tapi guru nu geus sian linjar tina dapodik tina sagala rupi dilebetkeun kadinya akhirna rapot pendidikan muncul. Literasi, numerasi, keterampilan berpikir tingkat tinggi ieu turun ya. Majalengka teh acan tiasa mudag Sumedang. Majalengka teh acan tiasa mudag Kuningan. Urang mah aya di tengah di 5 kabupaten kota Kuningan, Sumedang, Majalengka, Cirebon, Indramayu, sareng Kabupaten Cirebon genep kurang ranking katilu. Berarti aya di tengah eleh kene ku Sumedang sareng Kuningan. Hidup urang Sumedang. Hidup. Urang Sumedang. Ari abdi mah deketingna Sumedang kok Cirebon ongko Majalengka ongko. Jadi teu bisa ngaitakeun Sumedang kan. Ya. Bonus demografi teh dikurang sareng dina visi Indonesia 45 ieu harapanana generasi muda tahun 35 engke cenah 35 urang mah tos teu araya cenah boa tos teu araya maksana tos sarpuh tapi generasi engke bakal generasi muda anu ayeuna itu bakal langkung seueur pengangguran bakal langkung seueur sagala rupina kahirupan santan tu leuwih resep cenah leuwih senang leuwih gampil mungkin bae bakal leuwih hese. Jadi lamun urang siswana di pasihan ilmu anu kanggo masa depan teu mendalam maka mayunan kahirupan langkung abot di tahun 35 komo ngangontal visi Indonesia emas tahun 45 10 tahun deui bakal robah karaos lah ku urangnya 10 tahun ayeuna meni Jilang komo ayeuna nu sok barisnis nu sok irit salan kan ayeuna mah geus ka dieu we di lembur oge warung teh mas tutup naon sababna CF kudu main online nu palinter murid simkuring ayeuna teu kaluar-luar di imah cari ujang teu kaluar-luar di imah abdi mah dagang di bumi we Pak cenah nyampe tempo mah tepanan poe sakali-kali mah teh atuh ame ieu jalan-jalan gitu. Jadi kieu we di bumi teh nganggo laptop nganggo ieu ngan penghasilan aya teh nu ngulik masa kurang main TikTok sugan aya pemasukan mah hanteu di ieu teh nol we saldo teh kan sugan nu ngirim teh
kompetensi masa depan itu bakal langkung ningkat. Kedah langkung ningkat tong sapertos ayeuna. Tapi kade tong ngarendahkeun kompetensi guru-guru nu kapungkurnya. Entong guru-guru kapungkur mah teu simkuring mah justru ngangkat derajat guru nu kapungkur, bisa simkuring SD, bisa lulus SMP, bisa SPG, bisa di UPI Bandung, bisa di Uniga, bisa ayeuna sapertos kieu teu leungit jasa guru SD teh. Mun pendakan itu teh sok disampeurkeun ka itu nama maning ulah abdi nu kitu mah teh. Naon ibu mah bunga cenah. Ibu mah bunga ningali Yus, nyebut teh Yus we. Ya kena Yusuf jadi Yus. Yus cenah bunga ibu mah cenah ayeuna geus kolot, geus ieu cenah kitu bunga ningali kitu teh. Alhamdulillah ieu teh jasa ibu. Abdi tiasa maca. Abdi tiasa maca. Terima kasih teh. Jasa ka Bapak Ibu guru. Dengan mohon abdi ucapan eta. Dah terus ieu mah urang sakeutik. Ieu nu penting pisan Bapak Ibu, naha make perlu pembelajaran mendalam hiji urang salaku guru kedah ngalibetkeun siswa dina diajar. Kasimkuring can ngalibetkeun Bapak Ibu acan ieu mah. Karek diwarang teh mun kersa seuri mangga, mun bade manyun mangga, mun kersa ngajawab mangga heula. Guru membangun keterlibatan peserta didik sebagai objek belajar untuk memperoleh pengalaman belajar yang bermakna. Libatkeun ku ka siswa teh ngan tadi ge ngadongeng di luar. Nyemeni hese budak teh. Ditanya cicing, kuwarang ngajawab henteu ngajawab. Kuwarang kapayun nampel jeung kursi-kursi. Jadi kudu kumaha abdi teh pusing cenah kitu. Pun anak ayeuna nuju KKN di Sumedang di Tanjung Sari ngaWA ka simkuring. Ngajar di SD, di MI, sareng di SMK di Piwarang nuju KKN teh. Nya ngajar naon cenah Neng? Naon teh nu di Piwarangna cenah gitu. Terus kumaha? Apa geuning ngajar teh teu gampil nya Pak? Nya heueuh. Disangka gampang berenang abdi ngajar mun siga nu geunang beureunya mun di kelas teh jeung barudak resep kumaha prung ngajar carita teh pusing apa cenah ngarasa keur masalah di keguruan kan kuliahna ge nya di jurusan komunikasi aya di situ KKN sina ngaulang di MI ngolah agama dan disebutna teh ti UIN mah pasti cenah si Neng bisa agama, cenah pinter agama dan ti UIN cenah. Cara urang berarti bahasa Sundanya. Datang kalembur teh Pak wayahna tampi calon panganten cenah da bapak mah ti bahasa Sunda. Pas aya nu nikah bapak punten pangnyawerkeun da bapak mah ti bahasa Sunda cenah bisa nyawer. Coba eta kudu sagala pisan. Pak punten panglebetankeun ceramah cenah. Da bapak mah ti bahasa Sunda. Allah bahasa Sunda kudu segala bisa. Pak ada segala bisa. Bahasa Inggris hayu. Jangan ditanya. Gila kepala. PAI jangan ditanya. Pernah nanti ngajar teh PKN. Kan? Seni budaya. Seni budaya jangan ditanya apa itu. Wah, pokoknya nama sagala mas hagi kan kieu tah. Bakat ibu teh aya di guruna dilelep geus dari. Ayeuna mah matuh di bahasa Sunda. Jangan ditanya. Ulah nya hese nya si oreng libatkeun dina naon we naha diskusi atanapi nu sanesna berkesadaran ta ieu nu jadi pokok pisan mah ngan hese Bapak Ibu ayeuna sok salaladar jadi dia salaladar ada seperti akang ieu mah bisa sadar bisa di baheula ge dan yang kemarin sudah lagi di zaman SMA kamu kan SPG kan SPG jangan ya di SPG itu geus niat di ditu lagi ditaros Yusuf bae sorangan berka jurusan bahasa Sunda cenah eta teh bener tina hate cenah gitu ai sun kuring mah teh ka jurusan bahasa Sunda teh nyeri hate teh lain tina hate gitu nya ieu kumaha di SPG di kelas 1 nepi ka kelas 3 keluar penten bahasa Sunda genep
sing bodoh belenggu tulisan naon meureun genep teh eleh wadah di wadah 10 wae teh nulis SP-nya ayo coba Gunawan ya guru sing guru sing atuh namanya pan bahasa Sunda teh gampang aja sia amongan genep bae genep oge eta teh lain eta teh dibere ku akang cenah mun ditaekeun dari zaman baheula nya bahasa Inggris ame sesuai KKM mun aya nama meureunna terus teh Kang abdi geus diajar bahasa Sunda geus eta rek neruskeun ka mana nyeri hate Kang abdi urang Sunda punten genep bae awas abdi rek kuliah ka jurusan bahasa Sunda alhamdulillah nilai teh tara pernah C tara pernah B anu pikara sebenarnya mah pangan PKI atau bisa bahasa Inggris teh di SMP, SPG jeung kuliah teh cek wae teh. Lumayan ya. Di SMP di Kertajati guru bahasa Inggris teh meuni we ningkat ka 7 teh genep bae. Di SPG usaha ibarat teh di SPG UAS Pak Ali Wardoyo. Genep deui bae. Aya di kuliah teh di aduh ku Pak Prawoto genep deui bae. Kasihan Pak Yus ya cenah saya aja ya mata wayangna mun untuk biasa bahasa Inggris alhamdulillah atas jurusan bahasa Sunda mah berkesadaran dugi ka asap nama kuwadeni senina sareng sagala rutinna memuliakan tayyib Bapak Ibu anu ayeuna kajadian Majalengka rada goncang akibat tina teu memuliakan padahal itu dihajak salah nama ngan orang tua merasa tidak dimuliakan aya sepuh nu teu ngarasa dimuliakeun putrana akhirna naon protes sareng sajabina teu kaot naon memuliakan di dieu teh Bapak Ibu guru sareng peserta didik teh dipiharap dia saling menghargai dan menghormati berdasarkan naon potensi martabat sareng nilai-nilai kemanusiaan tah guru bahasa Sunda mah alhamdulillah nya cinggu maksudna kumaha eta aya ya kumaha teh memuliakan di sekolah ya contohna teh kumaha adab ka guru siswa adab ka guru hari guru ka siswana kumaha memuliakan kan guru sareng peserta didik lebih saling menghargai dan menghormati potensi martabat dan nilai-nilai kemanusiaan yakin geus kana dahar contohna iya teh SMP 2 kumaha tah di ngarana memuliakan siswa kumaha teh pendak siswa sering guru siswana kan sok bisa salaman di naros urangna sami menyapa sami baca gitu ya sabanya jadi Pak Pendak yang bener gimana gitu kebenaran belum kita memuliakan ke sami saling menyapa ayat itu di situ pajak ayat itu kan bahasa Jawanya ayat nu naras bahasa Sunda pastuna dibentenkeun teh Jawa kan osokna apa ngajar bahasa Sunda tapi ayat nu naras bahasa Sunda teh itu ya aya sih saketik paling isa urang anu ngartos bahasa Sunda. Nu ngartos bahasa Sunda saurang ari budak 100. Biasana aya nu alihan misalnya ti Talaga gitu. Ari si Cidenok nama bahasa Jawa bae. Biasa bahasa Sunda. Jadi lamun aya budak anu naros paja wilujeng sumping sigana teh langsung 150 bener. Pada nilai ageng wah. Berarti tos hasil biasa ngajar ngalarapkeun bahasa Sunda memuliakan pokokna mah urang teu kenging merendahkan sok sanaos hiji tina fisik sok aya pan anu ngaetakeun fisiknya beke teh naon pendek gitu
atau nu jangkung sorangan misi tiang listrik eta teh da angger lamun tos kana fisik kanu hate sok teu teraosnya gitu. Jadi memuliakan mata dipuji we lah urang mah pagi alhamdulillah sadaya puji sagabungan Allah masih urang mah dipuji we nu kumaha bae. Aduh sehat alhamdulillah sehatnya sehat luar biasa. Asa puji ganteng Pak Haja teh ketinggalan itu. Oh tuh gitu. Asa beuki jadi ganteng teh sok didaharan. Pengembang budaya belajar. Tak urang selaku guru Bapak Ibu mengembangkan kreativitas. Kreatif urang sadayana di kelas ulah dugi ka lalakon anu entos ya punten dia lalakon anu entos. Nuju PPG mah ya Allah eta aktifna bea kadaek. Urang ngadamel yeuh siap bade ngajar bade praktek nepi ka ngadamel dina naon kertas teh. Motomel yuno ya sagala rupina beres deh lulus PPG terus kenging sertifikasi ngajar teh angger deh. Baheula aya naon UKG nya? UKG nuju simkuring nuju IN. Wah, kan kreatif. Model pembelajaran ge dikulik sadaya ngajar geus ka kelasna pas hayang ningali abi ka kelas si Pak Anwar teh kelas tanda ngecebrak di bae Kang. Barudak cenah catat halaman sakitu oh Allah. Simkuring aya ibu-ibu tapi teu aya di dieu nya. Teu aya mudah-mudahan teu aya ya. Nyobian lebet kayak di sekolah ibu-ibu ngajar. Ti mimiti nepi ka anggeus buka halaman 30. Tak barudak sok baca heula. Saya teh orang barudak aktif eta teh. Maraca heula. Ayo bacakeun paragraf kahiji. Cicing we. Sok. Ya aya patarosan teu aya bagus. Diterangkeun. Itu teh ari ibu teh kami di mana? Abdi anu ai kapungkur kuliah di jurusan bahasa Inggris Bapak. Allah, seperti itu bahasa Inggris hebat kita biasa bahasa Sunda ngaprak hebat cenah saya aya dina buku. Jadi model pembelajaran itu tadi anggo ya. Teknologi digital tah ieu digunakeun ku urang Bapak Ibu guru bahasa Sunda simkuring hoyong anu janten udagan guru-guru nu sanes di sekolah biasa ngamangpaatkeun digital dina perencanaan, dina pelaksanaan sareng dina evaluasi. Cung nu nyetak laptop sabaraha urang? 1 2 3 4 5 6 10 langkung. Nah, ki urang manfaatkeun di digital sabadareun tabusulina. Urang heula nya teh di ieu memanfaatkan data sareng multi interdisiplin ilmu pengetahuan. Ayeuna mah urang salaku guru bahasa Sunda dina pembelajaran mendalam ulah gengsi ngarangkul guru mapel anu sanes. Seni budaya, guru PCOK, guru prakarya, guru nabi maksud urang PAI, pokoknya sadaya guru dirangkul WKD. Pamin. Abong cek abi rangkul guru ya, nepi ka tongkat sakola aya guru PAI geulis dirangkul ya. Cara dirangkul gitu, tapi diajak gawe bareng dina materi anu sami atanapi